Ah, yuk. Ayo atuh. Tapi daekeun. Kan kamari ngamuk manehna ceurik wae. Kang ajakan we. Ieu. Ayo atuh. Mana sih digagalak wae. Sia nu ngajakan aing. Mang, Mang. Aya si satu di imah. Aya tuh di imah oleh bawa ulin wae. Ajakan teu bener wae. Henteu. Tuh, Mang. Rek ngebak. Ih, bapak si catu galak. Catu, catu, Satu. Catu, Satu. Ulin yuk. Saha? Ion jeung Andre. Ulin yuk. Embung. Moal enak mau balik gagalak. Mari ge bangor abi. Henteu, henteu. Apa? Tadi geus ngomong ka bapak mana da? Bae cenah. Tadi geus ngomong apaan? Bener. Bener bae nya, bapaknya. Urang ulin deui duaan, Bangor. tiluan. Heeh. Ayeuna mah Ulin main ka mana? kleci, main kleci. Main Yap. kleci. Urang main kleci. Ah, Ah, ah aing mah Ah. oles euy. Pot. Pot, mana ieu gunduna ge tajadut? Ieu nu aing Nya mah iya euy mah meunang hiji. Sok ya heula. Tuh catu aya si Ano jeung si Diki main kleci. Tong bangornya. Heeh. Kela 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 tekaci ah. Licik mana mah? Licik. Bukan tanana. Catu. Eh, ma ma ma. Tadi tendang tadi aing. Bayar, bayar, bayar. Iya kali cia kali cia. Duluan sih, duluan sih. Ayo, ayo. Ya lo pada kali cia mah. Iya kaci hiji. Baik, baik, baik. Mau bangor tadi kita tadi bangor. Nah, Angdar. Baik, baik. Dua yuk. Dua ya kalu. Bagian siapa bagian siapa kalu? Dua ya dua ayo dua. Dua. Yuk, dua. Dua. Bagian siapa? Pasang ya. Ini dia. Iya lo. Iya ya. Aing masang dua tah. Sok. Pasang catu. Pasang pasang. Yo. Pasang. Benang. Aing Gawat atuh catu hiji ih. Apa? Bolong gitu. Haling, haling, satu haling. Haling, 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 balik, balik. Ya kunaon atuh anak aing teh teh diruksak wae ku saha ieu teh? Bangor si Rian. Anak aing diruksak wae nya. Mata ke ulah sok ulin jeung nu kararitu urang mah. Si Anu, si Rian. Mana teh si Anu teh? Anjing, beurang aing euy. Beurang euy. Si anak aing. Mana jelema mana teh? Si Andre jeung itu tuh. Iya jelema mana? Iya. Iya, iya jeung itu. Eh, tolong tah, tah, lain wah, tah, wah. Si Andre, si Rian, wah. Si Anu. Itu, wah. Itu. Si Catu, wah, pundungan, wah. Awas kalau sekali-kali dia. Pacul jayo. Nah, aduh, kieu geuning riweuh euy ngalaju ku teh ya. Jeung barudak teh daek mantuan ngarit naon ya. Har, ai si laing. Euy, naon? Jewer ku bapak nasi satu. Ya alona naonan deui si ai sia. Sing rada bener geura boga babaturan teh. Alah. Jewer, Mang. Yo, mending ngarit ya kos bapak. Digewer. Bapak si Catu. Ayo teang. diadu. Ayo. Kurang ajar. Jang, geus atuh sirik wae. Sirik teh tadi teh ku saha di mana teh? Ku anak saha di? Nu si Rian, jeung si Andre. Urang mah Itu, jelema Pak. teh ada mantap mana teh digalakkan wae ku barudak. Mana nu ngajewer anak aing teh? Sing tuduhkeun ka bapak jang mana jelema disiksa ku aing. Kurang ajar. Mana? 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 Iya, jelema kurang ajar sia nyiksa Nah, anak aing, aing. aing seru. Ayo diadu aing jeung aing sok. Lah, mana ayo? Pak. Atuh, ayo, buru. Kurang aing ayo. Kait ku aing make arit. Bapak. Ayo, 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 bapak aing. Bapak si Catu. Ayo, ayo, kamu barudak. Gara-gara maneh. Sok, sia aya narik diri kumaha? Sok, Tuh, barudak oge keur ngadu kaleci tuh ngulang urang ka pasar sehat kumaha atuh ieu teh. Balener geuning maraneh malah ngadu kaleci ieu. Dari budakna ngarang ngadu kaleci. Ye. Ngera-ngera kolot ieu mah. Malah ngadukeun kolot. Bangkawarah teh geuning maneh. Maneh ge nu jadi anak urang geuning kos kitu kehed. Yo, geus mana ge nu jadi anak urang teh balik. Ulang hiji wae jeung barudak kararitu, balik. Balik sia, ayo. Balik. Indung sia tuh geus Balik masak di imah. Geus balik. Tinggal ayeuna mah dahar di imah. Geus balik, ka ditu balik.